Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang Dewi sareng Mang Agustin. Anu ngabantun carios leuweung larangan. Puji kalayan syukur teu kendat urang panjat keun ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugia salawasna urang sadayana dipaparin hidayah sareng pituduh ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teu hilap sholawat sinareng salam mugia salamina dilimpah keun ka junjunan alam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kang di kulawargina, sahabatna, tabiut tabiin, sareng urang sadaya salaku umatna, mugia syafaatna tiasa ngalimpah ka urang sadaya di yaumul akhir. Amin. Palamitra, nu saestuna kahirupan teh teu salawasna endah, mun diibarat keun hirup urang teh kawas roller coaster, kadang urang aya di luhur jeung kadang dihandap. Ngalika dihandap, saka peung sigana roller coaster teh leungit sababaraha bauna sareng komponenana meureun, janten urang teh calik wi dihandap, hesi bade naek deui teh. Tah kumargi hirup teh teu salawasna sugema, nya urang kedah salawasna ngagaduhan sifat sabar, terus kerja keras bari nyuhun keun pitulung ka Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhaladna amanustan bio beriwaolah, innallaha ma'aubirin. Nuhartosna. Hei jalma-jalma anu iman. Nyuhun keun pitulung ka Allah, kalayan sabar sareng salat. Saestuna Allah maringan jalma-jalma anu sabar. Surah Al-Baqarah 153. Duh hapunten ngalantur Mang Agusti mahnya, mangga bilihnya kolong waktos urang braal kana dongeng. Leuweung larangan. Bagian ka-16. Wilujeng tepang Dewi Palamitra, hayu urang teras keun dongeng anu katunda. Wilujeng ngadangu keun kumaha salajengna Yeu si Margono, braal Nyiratmi, ngagurinjal. Waktu Margono rek nimbihan awakna, bari rada nyentak. Nanaonan ari Ujang, pamali. Pan Ujang teh geus dewasa, teu pantes kitu kanu jadi indung. Ceok Nyiratmi. Teu percaya kuring mah, yen anjeun indung kuring. Paling umur urang deseh sabaraha taun, Margono, kalah macewo. Ambekanana, ngahegak. Kalindih ku nafsu sato. Awak Nyiratmi, dihompet. Bari beungutna, digalentoran. Nyiratmi, teu walakaya. Cipanon, murubut. Nyerina hate kabina-bina. Anak anu kumanehna dikandung 8 bulan lilana, geus wani ngalaku keun lampah anu kacida nircana. Piraku tega maksa mirusa kanu jadi indung. Kalimpudan kurasa. Kanyeri anu tan wates wangen. Teu sadar, bibir Nyiratmi ngaluar keun ucapan, anu kacida dipahingna. Margono, naha kalakuan Ujang teh teu badis ti sato geuning. Wani maksa mirusa kanu jadi indung. Nyiratmi banjir cimata. Sato naon, anjing hideung. Margono, nyerengeh. Takdir teu beunang dipungkir, kader teu beunang disinglar, papasten Gusti Hyang Widi. Balem bibir Margono sanggeus ngucap keun omonganana, kadenge sora saleser, ngageleger. Teu katingali ku Nyiratmi, di jero eta kamar, ngajanggelek jirim hiji lalaki jangkung gede simbar dada, pakulitanana, hideung liak. Budak mora, tetela maneh jalma anu kacida gagabah turnista. Ti heula kuring geus ngaling keun. Yen maneh ulah saucap-ucapna. Sabab, dina letah jeung ciduh maneh, geus nempel peurah sinyai. Anu kumaneh ditandasa nepi ka perlayana. Budak ngora. Maneh geus nyupata diri sorangan. Ayeuna keneh,
wujud maneh bakal robah. Saluyu heung naon anu geus diucapkeun, nyaeta, anjing hideung, ucapan eta lalaki, tandes. Tapi aneh, boh wujud, boh ucapan eta lalaki, ukur kadenge ku Margono. Nyi Ratmi, sama sakali teu unangenan. Ngadenge omongan si lalaki anu ngaku pangeusi sakaligus anu ngajaga lengkop siluman di jero leuweung larangan, Margono, kacidare wasna. Manehna kakara sadar, yen manehna geus keunaku supata awewe orai, anu geus nemahan pati alatan ditanda saku dirina. Margono, ngorejak. Ngaleupas keun awak Nyi Ratmi anu keur ditindihan. Haseup hideung anu kacida kandelna, nyimbutan awak Margono. Les, jirim lalaki keling jangkung gede, ngalaungit. Bareng jong ngilesna haseup hideung anu mulen awak Margono. Dihin pinasti, kersah yang dumampara, leungit wujud Margono, jang gelek. Anjing hideung anu kacida gedena. Buluna hideung meles. Panonna teu kawas ilaharna anjing. Panon yeu anjing, moncorong, beureum. Marakbak, kawas ruhak kurung katiup angin, silalatuan. Panon beureum yeu anjing hideung, melong ka Nyi Ratmi, anu ngagoler keneh dina luhur kasur. Nyi Ratmi, colohok. Baham ditungkup sangkan teu ngajerit, beu ngeutna, tias. Waktosna palamitra CF, tangtos panasaran, tapi da kumaha atuh kedah hanca. Mangga urang antos salajengna. Caak permios,